Tamu-tamu nu gaduh paniatan pamaksadan kahoyongna di sadayana di adi jabah di kabul sakoyongna saperjana demikian reka kapiteun tanah mubah alhamdulillah robbal alamin tina paniatan itu putu sadayana teu aya nu gagal teu aya nu awon sadayana di jabah kahoyongna di antarana teh nu hoyong naon wae mah nya nu hoyong naon pokona mah nu hayang usahana lancar nu hayang pakaianna sae sadayana. Berarti seueur anu tos berhasil mah nya. Seueur. Nu tos jarokan Ya seueur. Non gitu gaduh harta banda ibaratna teu abdi gaduhan barang teu damang teh bawa sapina alhamdulillah damang. Mohon. itu termasuk misalkan hoyong beunghang ada oke bisa mah. Ya ada-adakan mah ada kudu munjung kan abon eta mah. Oh berarti ini mah istilahnya jalur putih gitu ya. Iya, Jalur putih. suci gitu ya. Emang terima kasih. Tah, yo ti gunung dalam ayang santri. Tah yo mah dalam Jakusumah, mah teu mau Jakusumah, mah ku Jakusumah teh tilu tah yo teh Raja Wungkul. Tah yo mah ayang kasepuhan. Coba ningali ieu mah lurang. Eta Gambar raja ya mah. nya raja ti gunung eta teh. Oh ieu teh di gunung. Ti aki penak aki ti karamat ti gunung dalam. Kemarajanya. Tah yo mah ayang Iya mah asli pusaka ti ti keramat. gunung ti karamat. Mana kertapa tadi apa kumaha? Aki. Oh aki. Aki. Suami emak. Nyohon, aki. Kertapa di luhur. Aki. Tak aki mah abdi mah sanes agul-agul panggitol-getolna tirakat mah nya turun-tumurun ka abdi. Oke teman-teman, jadi ini pusaka asli dari keramat Gunung Dalam. Nya. Ini warnanya kuning emas, jangan-jangan ini mengandung emas juga bang, atau emas murni. Tak yuk mah yang batu puseur, orang barang penyerak puseur. Tak yuk mah yang kasepuhan karamat Gunung Dalam, tah Gunung Dalam teh persis sebutan dia. Oh keramatna teh. Poncelotna teh. Poncelotna teh. Ya, poncolotna kitu poncolotna. Iya naon mak siga anggur. Tah eta mah nya ti gunung kana eta ge, ti karamat kana. Eta naon mak seueur kan. Tak yuk mah yang santri kanu orokan di karamat Sumedang. Oh. Mah yang santri. Jerona naon teh nya? Oh itu teh jerona teh Cangkok Kemang Wijaya Kusuma bang. Tah eta. Oh, apalan Tah eta. Cangkok Kemang Wijaya Kusuma. Mas Cangkok Jaya Kusuma. Tah itu kanu saha kami sagala rupi. Oh, eta teh Berarti eta aya deui mak. Aya deui. Berarti yang paling menarik di perhatian saya ini yang ini nih. Cincin ya. Ya. Kalau saya cobain boleh mak? Dicobain boleh? Cobain Pak. Dicoba dianggo gitu. Ya ulah. Oh ulah. Ulah. Maksudnya ngacakan unggul gitu? Ulah. Oh nggak bisa, nggak boleh. Kumaha hate tara. Oh. So pas pegang ini agak puyeng kepalanya mak. Ayeuna mana ieu? Sama yang santri di Gunung Dalam eta oge. Oh. Sama mah seueur teh parahnya di Karamat Wungkul. Oh. Sana samarangan teh Alhamdulillah teman-teman, di konten kali ini saya eksklusif menemui salah seorang kuncen yang ada di wilayah Sumedang ya Bu ya. Berarti ini nama keramatnya keramat apa Bu? Karamat Gunung Dalam. Oh keramat Gunung Dalam yang ada di wilayah Jatinunggal ya. Kalau desanya berarti Sukamana. Kemana? Nah Bu, mohon maaf mungkin saya berkunjung ke sini karena saya dapat informasi bahwa keramat ini banyak orang-orang yang datang ke sini dari mulai ingin naik jabatan, dilancarkan usaha ya Bu ya, sama yang ingin kaya raya berarti. Nah mungkin Ibu sebelum kita ngobrol-ngobrol lebih jauh lagi, sekarang Ibu gimana kabarnya Bu? Ibu kabarnya gimana? Kumaha Ibu damang? Alhamdulillah. Gitu. Berarti kalau di sini Ibu mohon maaf dengan
namanya siapa gitu. Kalau misalkan kan orang-orang pengen datang ke sini nanyainnya kuncen apa gitu. Kuncen Gunung Dalam Carwisem. Carwisem. Mak Carwisem. Mak Carwisem. Paham. Mak Carwisem. Udah nggak ada lagi kuncen berarti ya selain Mak. Mohon. Nah, oke teman-teman, jadi yang ingin datang ke sini, yang ingin silaturahmi, tanyain aja namanya Mak Carwisem. Carwisem. Kuncen Gunung Dalam. Nah, ini sangat unik sekali ya, karena dari udah usia lanjut ini Emak masih jadi kuncen. Berarti kalau untuk naik ke keramat masih sekarang atau cukup di rumah aja? Naik ke keramat. Oh, mungkin teman-teman mohon maaf ya, karena mungkin ibu nggak bisa bahasa Indonesia ya. Ya. Nah bu, ibu teh kan anak tahu sepuh. Kami misalkan anak datang ke dia hoyong ke puncak gitu. Keramat. Kumaha eta? Kan ibu anak tos biasa jalan bener. Biasa jalan ke keramat. Enak teh. Di bumi biasa. Kumaha mau di bumi we? Tahu aku maksa kudu ke keramat. Itu maksudnya kieu bu. Kan pilih aya penonton abdi nu hoyong silaturahmi ka ibu. Hoyong nu ziarah ka makamna ka gunung gitu nya. Tah. Mungkin nu nganterna saha gitu. Ya, aya we lah tuang putra lamun emak syukur-syukur emak tiasa ngajajabkeun. Lamun emak teh tiasa ngajajabkeun nya putra abdi. Istri apong. Apong, istri eta oge putra emak. Berarti aing istilahna mun hadoro ngadoa mah di dieu di bumi. Nya di bumi. Gitu. Pami ka makam mau naon hungkul atuh mak. Lamun ka gunung ka makam bungkul biasa silaturahmi nya jeung karuhun. Punten akieu punten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek teh ayeuna abdi dongkap ke tempat Mbah ka ieu ka Karamat Gunung Dalam. Tina sagala rupi panataan abdi hoyong dikabul dijabah sakoyong abdi. Ulah misalnya kakak pisan cara mubah cek teh. Tak abdi ngaduh pausahaan kanu anu mudah-mudahan sing lancar sing barokah ulah aya halangan harunganana. Tak kitu si adi tonggoh teh. Nya ku mah dia dibantos deui ti bumi. Oh. Ku mah. Jadi mamang ngadoana di dia di bumi. Berarti misalkan abdi mah kalau dengan saukur ngucap gitu. Nya pacepung lawung pampuk tonggoh pacebah wajah sareng bari dieu. Oh, bari sebatkan yang meureun. Sebatkeun ti mana ti anu usaha anu ditonggoh mah gitu. Itu hungkul. Berarti mekanismenya nanti misalkan kan kalau biasanya kan kalau berdoa teh langsung di makamnya gitu. Kalau emak mah cukup di rumah aja, kalau ke sana cuman istilahnya itu ngabahasaan benernya. Anu ayahna si punten aya. Tati bumi ongkoh ku emak nya. Payahna masa rokok udang garam bareng. Oh, udang garam bareng. Kumaha? Da sanggakeun ulah dikitu ku aya. Punten aya di ditu aya parantina aya. Geus sengetkeun di gunung teh. Mangga jangakeun sasepeunana perhormatan teh abdi. Tapi sesepuh karuan di dieu. Sakitu sekap. Tak kumaha dia takana mah ti dieu. Rokona udang garam bareng. Da kopi mah amal tiasa mangadama di bumi. Oh, berarti kena nyalak sesajen berarti? Nah, sesajen mana? Hanya pan kumaha di dieu di bumi. Oh, sesajen mah di dieu di bumi. Ya, tah mudah-mudahan tina hiji paniatan pamaksanan ieu untuk putu ka hoyongna mun mah kanu padamalan kanu jalan usahana sing dipesan kalantaran kabarokan kasalutan sing dijabah tina paniatanana. Ulah misalnya kakak pisan tanah mubah ayeuna patepung lawung pampor tonggoh pacebang wajah sareng mah di dieu. Tah kitu teh di tonggoh teh. Nya kumaha bantos di dieu. Gitu. Mak eta nu dongkap seseueur teh nu hoyong naon sih mak? Nu ka ditu mah nu hoyong putra soleh, pintar sakolana. Nu hayang usaha hayang lancar, yang kagempel ka pupu kang usahana ulah kasinting ka sibukun sanes-sanes, mudah-mudahan sing dijabah tina panataan abdi. Tah lamun pertina gaduh usaha ibaratna jantan kubu beratna pertina nya tah jantan camat tah hayang naik pangkatna. Mudah-mudahan sing dijabah ku mah ti dia hayang ditangtayungan diaping dijading dijaga di desa ku mah. Hayang daoban ku mah ti dia. Eta teh seueur kejadian, Mbak? Seueur. Oh, selalu berhasil gitu. Seueur pada akieu punten nya. Punten Pak. Tah pakueun teh. Pakueun teh suka manah teh jantan kubu. Ya tah dilirenkeun da tas liren diangkat deui. Hayang kenging abdi jadi kubu. Epokna teh rambut malah mati deh rambut parabot kan emak. Oh, malah seueur pusaka nama. Tah kunaha itu teh ari. Teh dipasikeun ku mah teh tambut ku manehna kenging samingun ku manehna teh. Nah, itu teh mah insyaallah abdi teh lamun jantan deui jadi kubu cenah jalan ulun di perlu.
Aya salah sahiji kuwu anu ngajanjian menjadi jabatan deui erek masihan anu gitu mah. Nya gitu teh manehna. Tapi alhamdulillah jantan. Hayang hoyong kana hoyong naon mah teh seur ka hoyong. Ngan hoyong wungkul jalan Karamat di Sayaan di Pedur. Alhamdulillah tapi terus di Henteu. Oh, tapi kuwu nama jantan. Jantan kuhu nama ayeuna teh lieureun deui henteu. Aya mah terus lieureun deui. Lieureun deui. Tah. Ayeuna pamusungan puputi salak. Bance apa teu? Oh wes temat teh pengen Ya. kayak om dipotong. Kieu mah berarti intina mah nu dongkap ka tongoh teh seueur anu kajadian boh itu misalkan nu minta jabatan. Nya. Misalkan hoyong jadi kuwu sok jadi meureun. Jadi Tamun Naya jadi guru jadi. Oh jadi guru jadi. Naya jadi RT jadi, naya jadi pokoknya jadi. Oh yang jadi RT kali ini. Heeh. Ay, baru kan bohong tuh terus kok tuh. Oh, jadi yang jadi presiden itu bisa jadi wae kali Naya tadi. Oh. Gitu. Atau baru kacida mah RT teuing mah gitu. Jadi baru kan Oh. naya jadi kokoro teh janten wae. Berarti salian kanu jabatan, ada kanu beunghar loba teh mah. Seueur Berarti mah bisa dibilang pesugihan putih apa kumaha eta lain mah ieu mah. Nah eta nah. Kan aya imah kan jalur bersihnya. Nya. Berarti disebut pesugihan putih apa kumaha mah? Ya eta mah jalan sae eta mah teh jalur abon. Oh jalur kasayaan. Kasaean bungkul Cuman istilah syariat berarti. Nya eta mah. Ai nu di Tongoh teh betul di Keramat Tongoh teh. Gunung Dalem. Gunung Dalem teh mohon punten tiasa disebutkeun saha we gitu maksudna teh keramatna. Karuhuna Karuhuna Gunung Dalem. Karuhuna. Nami-namina. Tadi kawitna. Kawitna. Kawitna nama tasi Karamat Gunung Dalem teh nya panaheun disebutkeun Mbah Dalem Jakusuma. Mbah Tumung Jakusuma, Mbah Putri Jakusuma. Kawitna saur Rama Abdi mah. Tanah kawitna teh anak raja jeung anak dalem. Tadi teh sebenarnya diparebutkeun hayang janten warga janten minantu. Jadi udah kengingna di Karamat Gunung Dalem, pupusna di Gunung Dalem. Tah matak disebatkeun Mbah Dalem Jakusumah teh eta parebutkeun anak dalem jeung anak raja gitu. Oh, berarti aya tilu berarti. Tilu di dinya teh pupusna di dinya. Kawitna saur bapak. Berarti dimulai misalkan nu hayang lancang naik jabatan, hayang anak soleh, nu termasuk nu hayang pengen cepat kaya raya dengan instan oke bisa meureun. Bisa. Hanteu kenging nama mun kieu abdi cenah eumah tuduhan milik abdi kuduna di mana, kuduna kanu naon teu kenging. Oh, maksudna kumaha mun gitu. Kan tadi eta mah teu langkung ngan omat urang pikeun kangorbankeun sanes-sanes Keluarga gitu. Nya gitu. Oh, bertumbal. Tumbal. Dari di mana teu aya Teu meureun? aya di dieu. Oh, tanpa tumbal. Katanya diri yang suci wungkul ah. Oh, berarti intina mah ulah nyebatkeun bakal ulah, berarti intina mah ulah nyepangkeun lah meureun. Tah kitu nya. Da ieu mah jalurna jalur suci gitu. Suci wungkul eta. Nama eta istilahna teh ritualna kumaha tah malamun cek lamun misalkan hayang meta petunjuk ti teh kumaha cek mah enak kudu mau sesajen. Tah kumaha tah lamun katongohna. Ya. Misal. Ya, saya makan anak rokok wae udah gara beureup. Itu kan tadi teh di mohon maaf di belakang layar kedah motong Abi. awi kumaha eta tah? Tah, puntennya tah saat hayang melari milik AA nya yakin jelas aya di dieu upami teu aya. Tah hayang masihan keterangan penjelasan ti karun ti dieu. Tah awi teh nya heula naiknya tadi sekali abdi sadepa tungtung ieu sadepa pas. Tah simpennya di makam di mata tadi kan. Tah tas disimpen di makam biasa. Tah nya punten mah abdi bade nuhunkeun milik ketiga abdi darajat abdi dan yang abdi mentama hayang dipasihkeun disodorkeun ku mah ti dieu. Tina sagala rupi pandatan abdi hayang dikabul dijabah. Tah kitu teh. Terus dipantap itu. Udah di AA. Di depan. Oh, di depan di AA. Nya cek maga terus ngagejol panjang, sanak anu panjang teh ku pakai bakal usaha. Penta-penta ya hayang janten anu penta-penta nu panggedepaan teh. Nah, syariatna wungkul nu panggedepaan teh. Nah, kitu ai karamat nama aya di dina. Itu. Sebentar Mak. Berarti mimitina teh mun urang hayang yang berarti intina mah hayang yang milik maksudnya. Nya kitu. Urang teh memeh ka makam teh motong lah awi. Nya memeh urang tindak teh
Lepas sadeupa urang. Heeh, heula-heula. Ulah leuwih ulah kurang. Nya Kurang ulah apa? pas Nah, sadeupa. berarti geus di alat teh tuh naon di luhur makam. Nya Dibahas di kumaha? bahasa kumaha di penta-penta, tak abdi kadong kapan kawakiran ku si Aa, ti Anu, pada nyanak pilih ke gina, darajatna, dangyangna barokahna hayang dipasikeun ditepengkeun ka tangan duana kan tasana katuhuna. Ulah misalnya rek kapitan tanah wah ieu apa cakung lawung pampap jomo patebang wajah paniatan sagalana hayang dijabah. Tah, geugeuri Cokot deui. cokat deui deg-deg pasti kau dikasih Aa. Heeh. Tah si Aa berarti ada adu padawalan anu penta pangdepaan teh. Oh, teh maksudna tadi teh tos dibahasaan teh di depan deui. Depan. Di luhur makam teh cokot deui. Coba deui di luhur makam teh. Engke teh pasti leuwihan Di gitu. depan gua, di luhur ieu teh makam. Heeh. Tah ya depan. Di depan gua atuh langsung rangkungan. Tah nu rangkungna tanah. Oh. Gitu. Jadi tah. sebelum dikamakamkeun mah pas depan teh. Nah, pas depan Setelah tapi di makamnya jadi pasti leuwihan tuh. rangkungan. Tah eta tanah nu Keureut berarti nu leuwihan. nya tanah tah lamun terus rangkungan tanah ku lamun gaduh pausahan kan naon tak usapan ku desa seungit kitu. Oh, si ke depan teh. Tah ulah padua kitukeun ku yang desa seungit. Terus ku jempuk ke teh. Jempukna kitukeun. Oh. Lamun pangleuwihana eta sameter kumaha? Moal mungkin bro. Dokter mah Paling sebenarnya antara 3 jari 2 jari meureun. kur sakitu tah. Aya sakitu pisan, aya sakitu. Lamun teu aya milik lagi ade dinya dituduhan di makam anu. Oh, Sepertina. aya wangsit deui. Aya. Berarti kudu meuting meureun mah. Nah, teu penting teu naon ada supaya urang ada heudinya. Oh. Ditindak benar-benar di Tapi dinya. nu entos mah eta mun nunda pangdeupaan dirinya pasti leuwihan wae eta teh. Seueur wae kudu duda kapungkeun mah ngabuburu atuh Si Awi teh. nya ngabuburu pangdepan teh jeung bertantan tasaras jeung kan entos. Oh. Ngabuburu ka honggol. Mungkin nanti teman-teman kita akan naik ke atas ya, kita akan coba kita ambil kayu yang pas berarti ya. Nya. Yang pas kita simpan, kita minta doanya ke emak. Kita ambil berarti pasti kita teh lamun seneng pasti manjangan lah berarti. Jangan. Secara langsung Pan aya milik didinya pangna langkungan teh. Tah. Berarti tandanya berhasil, tandanya aya milik teh berarti si pangdeupaan teh lamun cek bahasa Indonesia teh apa sih? ada lebih gitu. Ada lebihnya dari jengkalan, Ya. berarti itu milik kita. Ya, ya. Misalkan kita Tapi 1 salah meter, pentas ya. langkungan ulah diresotkeun deui tetep karamat kadinya muntangna. Lamun misalkan geus lebihan. Nya, eta ka makam anu ulah eta teh. Kudu Tuh aman. kadinya ka makam eta. Mm-mm. Kitu eta. Berarti kalau istilahnya pangdeupaan teh 1 meter, nanti kalau lebihnya jadi 1 meter 2 cm. Ya. Yang 2 cm yang diambilnya berarti. Nah kadang-kadang lamun dongkap milik ketiga kadang-kadang tadi sakit itu jadi langkungan mah jangan. Eta paling loba manjanganna sabaraha senti, Mak? Paling panjang sakit itu tak panjang-panjang. Tilu ruas jari. Nya. Nu langkungan. Aya sakit tu pisan, aya nu 2 buku, aya nu 3 buku, aya nu pas kan. Berarti lebih panjang lebih gede miliknya berarti. Ageng dia tapi ulah najan nu panjang nu pondok ulah sabarangan ya kabita ka makam anu ulah. Da teh aya di dinya lamun tetep teu pertentan sarana jam murah-murah karuhun di dinya, teu pertentan ka karuhun di dinya. Itu. Oh. Berarti ID dia mah bisa langsung istilahnya kalau menziarah ke dia mah bisa langsung hasilnya bisa langsung ketahuan gitu ya. Nya. Langsung harita keneh. Tak keneh. Lamun yo hayang anu penta-penta pang dupaan teh. Penta-penta bere teh manjangan ageungna milik. Hayang anu kapeser wae. Tapi ulah dipurbakeun. Maksudnya tong di. Ulah dipura-pura kitu tah. Ulah diapilainkeun. Oh, maksudnya pilahan teh. Diapilainkeun teh di Nya dipura-pura atawa teu Diluhurkeun. pertantan diluhurkeun gitu. Oh, si panglewihan Nya ulah diluhurkeun. terus eta anu pangjengkalana eta disimpen di makam. sisana berarti. Panjangna Nah. simpan dina ruyuk haur sama dina simpan dah. Seueur atuh duka aya nama duka arayakeun. Oh, berarti kapungkur urutna teh loba mah. Seueur ngabubruk ngahongkol sabru mun pake eta tulis bonteng teh malus leuwih rebu pangdupaan atuh tamakeun. Jadi enak atuh mun aya bonteng teh kedu meser. Teu kudu meser. Teu kudu meser. Mungkin salah satunya kita datang ke sini karena ini sampai ribuan orang yang datang ke sini dan mungkin berarti banyak kabar yang berhasil juga, Mak. Oh. Yang mungkin kalau untuk Mas sendiri nggak bisa ngantar berarti ya? Ya. Mungkin nanti kita akan minta antar sama anak Maknya. Ya. Ya, berarti kalau misalkan ada tamu juga yang kesini yang
biasa nganter ke makam itu anak emak berarti. Oh, ya mudah-mudahan masih sehat, awet biasa mah ngajajabkeun anak ka ditu, awet sakantanan tunduk tina kana badan kumaha, lamun mah dipesan sehat di ditu. Nama kan selain tadi ngadepan teh kan meureun aya istilah teh sesajen teh naon wae mah. Sasajana. Susuguhna atuh lah. Tuh, nya henteu eta supaya urang mah. Henteu persiatan lamun urang tos kitu tos aya karawasna kerjaan nya eta mah teu langkung. Pada ngadamal sasajen teh syukur-syukur nganggo sasajen dina saban tanggal. Sasajen naon wae eta mah. Sasajen ya tanggal tahun rasna mah malam Jumaah. Ya sasajen mah kopi. Kopi, tahu bala gudeg, surutu, tang kue, tek-tek, duganana kalapa hejo, bubur ketan di kalapaan, butuhna butuh ketan, lah segede gitu kita butuh ketan. Seueur Budeg dan bala gudeg teh si kopi, bala gudeg buat kalapa. Oh, bala gudeg teh kalapa. Kalapa. Talek-tek naon mak talek-tek? Hah? Talek-tek. Tek-tek mah seueuh. Oh. Seueuh tek-tek mah. Kalau nyalamar nyopak itu. Kan boganana kalapa hejo, sawana tu raja. Simpanna di makam. Simpan tenana warek di makam, baik di bumi. Oh, di dieu. Nya gitu. Da ngerong ada lama emak urangnya. Nya. Sawana dirujak gitu. Dirujak sawana tu raja. Kapan kerajaan di gunung mah, tu kan Oh, jadi istilahnya kalau saya pahami itu tuh sebetulnya simbolnya. Nya. Misalkan kalau raja kerajaan, misalkan kalau misalnya yang kopi manis berarti yang manis, kopi pahit yang pahit, kehidupan gitu ya, mungkin bang. Pahit itu. Jadi istilahnya lamun sunana mah eta teh Siloka hartikeun gitu nya. Nya hartikeun. Berarti nu sok ngarawat, nu nyapu, nu usaha mah ayeuna. Naon? Nu sok sasapu nu ngarawat di Di luhur. gunung, matang aya nu ka gunung puntenanya pangbersihankeun eukeun mah. Tamatang abdi pas kayang nangis-nangisnyaan. Beras-rasna mah pagawean sorangan aya nangis sakitu bulan sakitu minggu teh ditempo kana ting balana. Itu tak imut mah oge. Adena tos rame. Duka sugan aya mah nyapukeun sugan tu ngajagan sugan. Berarti namun misalkan ziarah ka dieu berarti namun misalkan nu di Jakarta nu teh berarti kudu samat wae mah ka dieu. Samat wae. Ente maksudna di Jakarta. Teh mah hayang ka gunung. Ente maksudna kieu ya. Misalkan datang ka ziarah ka dieu ya. Nya. Misalkan pengusaha. Tah, misalkan di Jakarta teh lamun cek mah tiap urang kan kudu ngemat gitu. Ya. Nah, kudu ka dieu teh cukup disamat di Jakarta gitu. Ya cukup disamati di ditu wae. Teu kudu datang ka dieu. Nah, samat wae tah. Punten abdi ayeuna cek baresna bade ngabupay ka karuhun abdi punten di ku abdi ayeuna bade susuguh bade hormat ka karuhun. Berarti sing jauh. Cek di ditu teh kitu biasa kitu ge. Sing jauh ge datang. Nya dongkap di dongkapan. Karuhun mah berarti. Nya karuhun mah. Kan karuhun mah cenah cek pada bahasa saur sepuh mah. Teu jauhna teu deuketna cenah saur sepuh mah geuning. Jadi ka mana oge dongkap we lah. Nya dongkap wae asal disambat ku urang. Berarti emang si keramat Gunung Dalam itu terkenal pisan berarti mah. Terus terkenal gitu nya. Yo eta mah tos kemana-mana. Kemana-mana ya. Aduh. Cuman sayangnya emaknya udah nggak bisa ke atas gitu ya. Tapi mudah-mudahan emak sehat lagi Sehat ya. mudah-mudahan. Berarti kalau dari kampung ke situ jaraknya jauh mak? Heeh, Jalannya teh jauh. jalan aduh nanjak. Di jalan teh neken nanjak. Sok aya nu nginep tirakat itu di luhurna. Ya sok aya aduh da seueur mah mun teu gaduh tirakat aya. Gaduh paniatan. Tilu dinten di barat tirakat. Nah, asaan teh ieu. Maksudnya ayat dan nusuk tirakat apa jarang di dinya? Sok aya tirakat nu tapak. Tapak. Nya nu tapak. Aya. Di ditunya aya saung teh. Aya, kieu ada di Paramik, pada Paramik bodas. Tempat nginepna teh. Nya, lega dan atuh haneuteun. Atuh teh aya basa kasieun anteu. Haneuteun. Di puncak gunung pisan berarti mah. Nuhun. Lamun dipertahankan udah masa tahun tetap di gunung. Satahun teh aya. Ban dinten Jumat, sok seueur mah barengi, da udah mati sawal ka sawal deui, teu di bumi. Di gunung wae udah mah. Keramat mah Di keramat aya saurang, aya duaan mah leahna udah da kendong. Sarangan teh mah. Satahun tetap ada. Teu oba di bumi teh. Malam Jumat we. Ngatos da seueur ku seueur jalmi teh seueur tamu. Ya tamu teh ya.
Lah kapungkur mah atuh da titipaku di mana-mana. Seueur. Ya mungkin teman-teman yang penasaran dengan tempatnya nanti kita di video kedua ya, karena sekarang kita lagi nunggu anak si emaknya lagi ke kebun. Jadi untuk yang penasaran nantikan di video selanjutnya. Mungkin kalau sekarang kita ngobrol-ngobrol dulu informasinya seperti apa, biar nanti yang nonton video kedua nggak istilahnya nggak ketinggalan informasi ya. Kalau untuk sekarang mungkin kita cukup dulu ya, Bang Ima. Terima kasih. Mudah-mudahan mana sing sehat namanya. Amin. Mungkin kalau misalkan ada teman-teman yang ingin silaturahmi tadi kita udah disebutkan di awal. Jadi kalau nonton video itu dari awal sampai akhir biar informasinya lengkap dan tidak gagal paham. Mungkin yang namanya hal-hal kayak gini itu kita harus saling hormati ya. Karena ini mungkin bagian dari kearifan lokal juga. Mungkin saya juga sama teman saya nggak memaksa teman-teman untuk percaya. Ini bagian dari informasi dan pengetahuan saya. Ambil baiknya, buang buruknya. Karena yang namanya leluhur itu nggak ada kita kalau nggak ada leluhur. Seperti itu. Kita pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.